Isuk-isuk, isuk-isuk di jandela kieu bae tah. Di jandela mandi encan naon encan. Santri. Neuleukeun anu liwat cek nyana neuk kamarana jelema eta ku sararibuk sararibuk teuing blon cek nyana teu percaya ka Allah. Waduh. Santri geus hebat jasa pokona geus. Duh, anu kula cenah anting nu balade jasa lalaki tah we, lalaki puguh kiai. Make ieu ka dieu naon karang-karana. Anting segala kongkorong segala waduh lalaki tah we, lalaki. Keur ieu mondok kan henteu, henteu biasa kos kitu. Geus, antepkeun bongan teu masantren. Deuleu tuh pondok pasantren mah. Wah, santri da geus sararieub. Isuk-isuk santri mah beda jeung batur. Kumaha bedana? Batur mah war ka pabrik, nyana mah rongkol keneh. Santri khawarikul adat. Emang piwalieun atuh santri mah. Geus teu nyaho karamean dunia nyana mah teu nyaho. Nu ka kantor, nu ka pabrik, nu ka ladang, jana masih keneh kerek. Udang jam 8, budak serpi amat, serpi cak. Kamarananya jelemanya, nu ka pabrik geus di pabrik, nu ka kantor geus di kantor, anu ka ladang geus di ladang, babaturan nyana atuh kiai geus nongkrong ka majlis, nyana mah hudang teh geus eueuh sasaha. Cek nyana serpi amat ieu. Je, oh jelema ka pondok deui kerek deui. Khawarikul adat. Santri tenang, teu nyahoeun urusan politik, nyana mah teu nyahoeun urusan ekonomi. Teu nyahoeun kuari di negara keur ngagodog undang-undang teu nyahoeun nyana mah. Kuari teh keur digodog undang-undang negara teh ieu keur endek mulai ngasupkeun kitu asas tunggal. Oh, tarik ulur antara organisasi-organisasi sebab baheula teh geus diasupkeun asas tunggal teh membawa bencana di Indonesia. Kok kuari di akhir kepemerintahan SBY malah deuk diasupkeun deui. Santri mah geus teu nyahoeun urusan-urusan kos kitu. Teu nyahoeun sabodo teh urusan kos kitu ieu. Penting mah aing mah ngaji, salat, ngaji, salat, aya nu paeh nyalateun salawat beres. As. Santri mah kahirupan geus beda nya mah tuh. Isuk-isuk, isuk-isuk di jandela kieu bae tah. Di jandela mandi encan naon encan. Santri. Neuleukeun anu liwat cek nyana neuk kamarana jelema eta ku sararibuk sararibuk teuing blon cek nyana teu percaya ka Allah. Waduh. Santri geus hebat jasa pokona geus. Nyahoeun urang lembur ge bahwa si Asep teh masantren padahal di pondok nama tilok ngaji. Datang geus ka ditu satahun 2 tahun mulai geus diustadkeun tad ira balik. Sia lain diustadkeun. Tungtung nama deuk main bola isin be aing. Padahal ngaji tilok geus diustad-ustadkeun. 3 tahun tad ira balik. Haju dipermasalahkeun deui. Diomongkeun di lemburna si eta mah nya masa depanna cek nya surem kunaon teu bae sakola henteu digawe henteu kumaha masa depan si Asep daek-daek masantren surem masa depan awewe ge ditanya embungeun lamun aya SMS ti si Asep embung cek awewe surem masa depan teu daekeun bloon jasa teu daekeun. Padahal mah santri mah masa depanna ngaleuwihan SBY, ngaleuwihan Habibie, ngaleuwihan Pak Harto. Kumaha emang? SBY mah ngan saukur nyaritakeun masa depan teh, masa depan digawe jang pitayeun deui bae. Habibie produksi anu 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 jang pitayeun. Santri mah masa depan bagaimana kalau kita di dalam kubur nanti? Oh, ulah dikira santri. Masa depan melejit, nyana mah ninggalkeun dunia. Weh, nanti di mahsyar bagaimana kita nanti? Eta masa depan anu hakiki. Ya, urusan di dunia mah teu dipimpin ku negara bakal dalahar bae. Jadahar mah neangan sorangan, lain titah ku lurah. Tapi engke di akhirat tuh si Asep geus mulai kuari masa depanna geus ka akhirat bae. Merenungnya ngaji tilok non tilok. Ye, menang 5 tahun, 6 tahun siap kadeleuna. Lembur geus mulai memperhatikan si Asep. Nu tadina ku urang lembur dicemooh, pajar euweuh masa depanan. Der bae kuari ngayakeun muludan. Asep titah balik. Kunaon yang jadi protokol ieu protokol. Hese ieu nu nyaho dalil. Ha, mulai tadi nama diomongkeun, digunjingkeun, teu boga masa depan. Kuari Asep titah balik, Sep, balik heula, Sep. Nah, naon muludan, oh protokol. Ya siap. Siap atuh jadi protokol atuh bohong. Mulai nyana jadi protokol. Saudara-saudara, alhamdulillahirabbil alamin, pada malam ini kita mengadakan takziman wa takriman. Wih, hebat atuh si Asep atuh. Di pondok ge nya mah ngabaca bae pan. Ngaji henteu ngabaca bae. Eleh beo mah. Ah, kita tunggu kori dan mubalik masih di jalan. Ternyata sanggeus sambutan-sambutan kori teu datang. Sep, kori jangan batalkeun siapa siap. Asep geus bingung aing protokolnya kori. Tapi teu eleh geleng nya. Lah aing di pondok ge sok ngahiyang-hiyang aing. Langsung nyana, hei, sabisa-bisa nyana. Woi, cak awewe teh aja bisa teh si Asep nya. Kamari mah ku aing SMS teh teu ditarima. Ah, ku aing kuari dek dibalesan atuh mulai geus. Mulai geus. Nu boga anak parawan geus ngadeukeutan bae. Saya pulang ka mana? Jadi lo ka mana? Geus beres jana jadi kori. Eh, mubalig ngabatalkeun. Cek Haji Podoli, saya tidak bisa matang, terperangkap macet. Lanjut saja. Bebe Jasep, ya iya Haji Podoli itu bisa datang, macet di Doyong. Macet total kayak kontainer. Teu kumaha tuh? Aju kumaha tuh? Asep bae lah ceramah siap. Nya napas lah kieu. Cilok mundur santri. Alah, aing nyaritakeun sagadang pecang aing lah. Jeung monyet geus bisa aing lah. Muludan geus nyana. De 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 beres. Amplop tilu. Protokol kori. Ah, eta hartina santri mah begitu berangkat ke pondok bangun luca lece setahun 2 tahun masih dipergunjingkan. Begitu geus 5 tahun kadenge rada bisaan maca Quran, euweuh imam ditarik jadi imam taraweh. Komo geus 7 tahun, komo 10 tahun mah geus kadenge rada bisa pepeletekan, geus mulai diperhatikan. Cep bulan si aya di imah aya tuh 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 Mang Anum paeh aju paeh si bebeja ka aing pangmandiankeun. Cep tuh nu bisaeun sia mah pan santri siap kira mandian nu paeh nu hirup ge bisa aing. Ah, paeh banjannya nu geus paeh banjir teu ngalawan, ayo geus pokona main guyur-guyur bae geus. Tilok mundur santri mah. Masa depan santri mah tuh kumaha engke di jero kubur. Masa depan santri mah tuh engke kumaha mahsyar. Masa depan santri mah tuh kumaha mun nyebrang di jembatan Sirotol Mustaqim. Yah, jang neangan keindahan kenikmatan anu hakiki. Nu mataknya nama kuari ge geus terisolir hirupna. Terisolir jana mah geus teu dianggap jelema aja santri mah tuh. Kos orang pedalaman Sumatera nya nama tuh. Eta kos kitu, tapi keindahan jadi santri. Masya Allah. Lapar, karak masak. Masak, isikan golot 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 golot. Cak babaturan ieu urang pan sangu doang eueunan. Tenang. Ih, jeung aing mah ulah sok hese-hese. Lain kitu, warung pan geus nutup. Peuting pan ieu mah. Kan santri mah peuting masakna. Cak babaturanana ieu urang lauk asin teu boga, bawang teu boga, mah nya sangu doang. Sia mah tenang, cak aing tenang-tenang. Ke, aing ka dieu heula sakedeung. Gorenganan kotok babaturan. Siap. Urusan ku sia tah. Kotok saya tah ulah loba omong. Ayo, sia sia bisaan. Emang keur iraha ieu sia teh meuli. Ayo bae lah. Goreng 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 beres golotrokeun. Nah, nu bogana hudangkeun. Hei mang hudang. Dahar jeung aing. Ayo. Sia boga kotok tenang ayo. Dahar nu bogana bareng. Ngarokoknya nah hahaha bae seserian. Ayo menang sampai dua bae kotok aing ka mana. Leungit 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 sia barunya. Ieu teh nu didahar ku sia teh ya. Tuh goblok, atuh sia nu goblok. Oh masalah santri. Geus, salaman, salaman, geus beres. Ngan dina hatena sia boga kotok cokot deui ku aing. Cak kahirupan santri mah indah jasa, ngeunaheun nikmat jasa. Hese. Pokona hayang jadi santri teh kanikmatanana amun urang geus jadi santri ngarasakeun nikmatna hirup. Emang kumaha kitu? Geus ka mana? Balik. Geus balik, hah. Nek naon teh sagedeung doang aing mah balik. Ngan baju aing kalotor kabeh nu aya bae. Cak babaturan baju aing ka mana? Samping eueuh baju eueuh horeng dibawa balik ku jana. Menang saminggu datang di ini mah baju aing dibawa bawa ku aing jeung aing kalotor pake bae geus tenang asa nu nyana bae. Teh kahirupan santri Masya Allah nikmat jasa nu mantak moal aya pang indah-indahna ketika jadi santri. Ngeunaheun geus eueuh masalah, eueuh masalah hiji bae ngaji, salat, ngaji, salat, ngaji, salat. Datang ke waktuna sabulan, kolot ingeteun teu ka aing ieu. Can dikiriman dibodem ku aing sia kolot. Galakan nyana bloon. Masya Allah, Masya Allah. Tah eta kadeuleuna luca lece kulantaran nyana mah dididik agama khusus, entek teu kacampuran. Deuk aya nu sakola ulah, aya nu maksa hayang sakola di dieu ulah. Kunaon gitu moal kaharti ku budak sakola mah kahirupan pasantren. Engke nanya anak kacampuran isme-isme sakola. Ulah, sakola mah sakola bae geus kaditu. Anti sakola lain anti. Ieu ieu deuk dijadikeun pelopor-pelopor musholla. Pelopor-pelopor masjid. Lamun aya bangsa nu sakola-sakolaan gitu engkena teu bagus nyebut dodna. Engkena waladhdallin. Ieu mah kena buleud dodna waladhdallin. Takos kitu, dek disalapkeun, yes. Ku batur di ortodok-ortodok kajin. Diburut-burut kajeuh. Dibuduk-buduk emang asli buduk. Eueuh masalah, tapi deuleu hasilna. Di Jakarta geus sabaraha nu datang ka kula sabaraha masjid menta santri kiai jang imam. Geus hese jasa cenah imam sibuk kabeh mantak aya sabaraha santri di dieu nu di Tanjung Priuk aya nu di Grogol aya lain kula nyana bae ka ditu usaha juga pake. Tah eta kos kitu inget ka dongeng abah jeung kula ka Tangerang ceritana. Ieu nyaritakeun huntu huntuna ngam gitu dek diganti antara diukur diukur ukur salat barang salat maghrib barita salat maghrib jelema garendut ya carici dinanya di ditu Tangerang belah ditu tuh nanya ini nunggu siapa nunggu imam. Oh iya iya teu kebel bener imamna cak abah teh jatah murid aing imam ternyata teu neuleuh biasa we ngimaman beres beres barang neuleuh orang imam teh urusan teh di dieu terus ngobrol di hareupeun masjid sia bisa jadi ngimaman di dieu ke kiai ieu teh jelema-jelema garendut ngimam ka kula kula diangkat jadi imam. Emang sia kumaha mimitina kula dagang sayur didorong Ayo asal maghrib pulang maca Quran, di asal maghrib maca Quran, aya nu ngadengekeun, ngadenge jarapi tah babacaanana. Keur rapi titah jadi imam tadi nembung ngaju daek ke belah dina daek. Nah, kula akhirna mah dibere imah, dikawinkeun, aju kuari jadi imam di dia. Alhamdulillah. Santri nu baheulana dianggap teu boga masa depan. Jadi imam, hakim ngimam ka santri hakim. Ih, kuari di Tanjung Priuk, ah di dina lu calece mata budak. Eh baheula Hasanuddin teh, Hasanuddin urang Serang. Wah, eta di Tanjung Priuk na pohara jasa kapan. Di dieu nama tukang asal isuk-isuk mah. Memeh ngaji wudu kela dua piring. Kuarina jadi kokolot di Tanjung Priuk sabaraha santri tah. Eta kaparake. Sebab khusus diolahna emangnya nama jangkos kararita. Kuari ngaji ke kantor-kantor jadi imam sekitar di daerah kota matunya lagi terus ceramah. Masya Allah, aja ikhlas santri mah teu yang dibayar, ai leutik mah jangan naon. Aduh, Masya Allah. Nah, iyalah, jadi unik lamun nyaritakeun kehidupan santri mah, unik, aneh, mendak daek mah santren teh geus untung indungna, untung bapakna, sebab eukeur memperjuangkeun agama sabilillah, teu kacampuran kunaon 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 kunaon. Pokona mah lamun bapakna maot cukup eta nyahna teh ganjaran masantrenkeun anak bae ge jang mawa nyana ka sorga geus cukup. Ulah lalawor emang kumaha. Ya Allah ya Rabbi, nu sok disebut junudullah, tentara-tentara Allah aya dua rupa. Nomor kahiji anu jihad di medan laga perang, nomor kedua anu li'ilai kalimat kalimah Allah, li'ilai kalimatillah, ngaji teh teh jadi tentara Allah. Urang mah kuari ngaji saminggu sekali, santri unggal poe. Subuh ngaji, lohor ngaji, asar ngaji, nu ngaji mah nu henteu henteu. Jadi aja diantep bae deh ku kiai di mana ge. Daek ngaji los teu ngaji los. Bodoh. Iya itu di mana ge tilok aya nu dihayu-hayu ngaji tilok di pesantren mana ge cok. Di Pandeglang, Serang, Tangerang, Bogor, datang ke Sukabumi. Tilok aya kiai nitahan ngaji-ngaji, budak sia ngaji tilok. Daek-daek los, teu los. Bodoh sia, jang sia ieu. Sia daek ngaji pinter jang sia, teu daek ngaji atuh geus. Sia betah dirinya datang ke puluhan tahun los, mayar henteu naon henteu. Acan balik bae los, acan pindah los, sama kumaha sia bae. Tapi hasilna kok beda. Hasilna kok beda. Oh, pan didoakeun khusus. Lempeng ngadoana supaya Gusti nu ngaji nu teu ngaji ge supaya dibere paham ku Gusti. Tuh. Nu mantak nyana aju leuleus di hatena. Leuleus. Sakalina teu leuleus balik teu balik. Jadi beda salaf mah.